Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barudak kelas 2 kumaha damang. Alhamdulillah. Mugia barudak sadaya aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Aduh, kumaha PTS kamari. Alhamdulillah barudak herebat pisan. Kumaha PTS na? Seru PTS bahasa Sunda? Budak kelas 2 nilainya alhamdulillah sarae, alhamdulillah. Nah, alhamdulillah urang tepang deui barudaknya dina pembelajaran bahasa Sunda minggon ayeuna sateu acan urang ngawitan, hayu urang ngadua ti payun. Ngadua mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Alhamdulillah barudak sadayana. Seneng pisan ibu nya sanajan urang tetepang tapi alhamdulillah orang tepang deui kan dina. Orang tetepang secara langsung tapi orang tepang virtual. Kajian ya barudak sadaya urang ngajengkeun ka pangajaran salajengna nyaeta pangajaran ka-7. Mangga sadaya barudak buka buku Midadamina halaman 70 hiji. Di dia aya pangajaran ka-7 miara sasatoan jeung tatangkalan. Kumaha kamari anu kecap rarangkeun, anu ngalarapkeun rarangkeun tiasanya anu ngalarapkeun rarangkeun tengah al jeung in. Nah di soal PTSG ayahnya barudaknya saatos eta hayu coba buka halaman 72. Di dieu aya maca bedas mida ngingu kelenci. Amun dina bahasa Indonesia nama kan kelinci. Nah kalau amun dina bahasa Sunda mah kelenci. Jadi ngangge teh sanes kelenci sanes tapi dieukeun kelenci. Kitunya barudak. Nah ayeuna barudak maca bedas ieu dibaca ti halaman 72 dugi ka halaman 73. Dibaca saena mah macana ibu hoyong terang barudak teh maca bahasa Sundana jiga kumaha atau saya atau teu acan maca bedas teh. Tapi ibu percanten barudak kelas 2 mah atau sadayana tariasa maca. Tapi ibu hoyong terang barudak maca bahasa Sundana jiga kumaha. Tong hilap maca bedas ieu bade kirimkeun voice note na mangga, bade kirimkeun video na mangga. Kintunkeun kana ibu ngeunaan maca bedas ieu nya. Nah salajengna di dieu di halaman 73 aya ngajawab pananya. Nah, ngajawab pananya nomor hiji dugi ka nomor 10 ngeunaan carita nu di luhurnya ngeunaan carita midang nyiu kalinci. Oke. Nah, salajengna sok mangga sadayana buka halaman 74. Di 74 ieu aya gambar. Seueur gambar-gambar sasatoan sareng parab sasatoan. Di sabelah kenca urang nu keur maca buku aya gambar kelinci, aya gambar japati, gambar tupai, aya gambar naon ieu teh tawon atanapi lebah atanapi ngengat, terus aya gambar manuk sareng aya gambar kebo. Nah barudak mangga
di sebelah kenca gambar sasatoana, di sebelah katuhu gambar parabna. Kira-kira sasatoan mana anu parabna jauh, anu parabna naon eta kalapa tanapi kacang coknya, kacang tanapi coklat, terus kembang. Nah gitunya barodaknya. Mangga barudak sambungkeun kirana mana anu sesuai sarang parabna. Misalkan ucing, aya gambar ucing teh di dia. Ucing parabna naon? Biasana tulang lauk. Nah gitunya. Nah ieu mah sanes paraban tutulangan, ieu mah parabna buah-buahan atau napi kembang sarang jukut gitunya. Oke, sok mangga barudak kerjakeun tong hilap potona dikintunkeun ka ibu. Sakitu we panginten kangge pangajaran dinten ayeuna. Hampura ibu mun aya kalepatan hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.